mana deui seorang wanita Raden Ajeng Kartini hirup di zaman Belanda dididik ku soleh darat nyana urang anu loba ukiran teh di mana keur bener teh budak ngomong lah begitu ningali seorang ulama istimewa soleh darat terharu hatina terus ngangsongkeun diri jak cek solehna anak ini jangan dikemana-mana nanti saya didik kadele meureun urapna atuh ku ahli mah ahli kayu geus kadele be urat-uratna ahli cincin geus kadele urat-uratna segala rupa ge ku ahli mah budak santri di dieu osok ngampakan suluh ngampakanana suluhna suluh kayu eta tanon garang-garana kayu tah nu dituju ku aing mah tah Ambon ngan handapna gali nu handapna naon teh nu handap bakukulna tunggulna keur kula leutik mah keur sadar kula leutik di dieu teh tukangan imah ngampakan suluh ai endeuh haol teh kan ngampakan suluh kesang barabayan kesang bareotan cak urang dieu mah yeuna geus dibungkus sababaraha lapis eta teh daekeun beulah tah ku santri teh daya beunang paling sisi-sisina eta jupan bae sok dibeji tengahna teh trek pantek plek tenden beji trek aju eta na dipantekan teh ge kula mah urusan kos kitu pengalaman tah eta teh tunggul sababaraha tunggul teh sapoe paling menang hiji ke sapoe menang hiji isi dikira beresna aya be ka dieu tah aki-aki eta aki-aki teh urang Pandeglang hiji urang Parahu hiji teh deukeut Parahu tah deui urang Dalaraja datang ka dieu langsung nyana siap ngabantuan ceng lain kitu cenah ngampak lain kitu lain deuleu uratna ceng dikieu tak kujana teh tunggu tah ceng tah ieu urat tah ditunjuk-tunjuk gitu hese kita urat tah ya tah di dieu geura ieu bener bae kunya kau kampak doang saya trek sekali tengahna sekali terus kuari sekaligus tak jijah heueuh ki aya ilmu dah tuh kabeh ge kuda kemarin kan ngajala sangkilang kuku mah ge aya ilmuan meunangna lah kapiting deh keuyeub deh tapi make ilmu ieu ge sarua ngampak kita ku lagi nyaho kahebat ngampak jelema tadi oh nyaho urat geus aya nu dikambakan bengkok tah kayak Ambon mah kitu tah aya tunggulan bengkok tah nya mah ke di papasan setet tadi dia geus bisaan bae lah eta sakitu najuna sakedeung ku nu ahlina mah mantap kula geus belajar ngampak tah ulah coba ih bab ngampak mah pokona mah masyaallah jadi memeh ka kayu kampak leutik heula samangka misalnya lah eta ku ahli nama masyaallah bisa tah ya nanaon ge ku ahlina kayu ngampak kayu sakitu hebat tapi urat-urat teh nyaho nyana babari kitu keneh bangsa perbatuan ku ahli nama babarieun politik ku ahli nama babarieun ekonomi ku ahli nama babarieun urang mah kulantaran lain ahli politik puyang menyaritakeun politik urang mah lain ahli ekonomi puyang menyaritakeun ekonomi urang mah lain ahli maca kitab puyang mun maca kitab lain ahli ibadah puyang mun ibadah lain ahli tani puyang mun masih keahlian goblok beureun atuh puyang kabeh
Tah ya ini budak letik pinter dibere kapinteran sakumaha Bung Karno boga urat pinter, Bung Hatta urat pinter, kiai-kiai nu lain anu milu berjuang negakeun kemerdekaan bangsa melalui kepinteran lah. Nah, tadi ceritakan Soleh Darat akhirnya dididik lah eta Raden Ajeng Kartini kulantaran cicing di zaman Belanda anu Belanda teh teu meunang aya kiai dianuti kiai dakwah kiai teu meunang di zaman Belanda maka ala kadar ruang riung ge diamati ku Belanda jeung teu meunang be nyin tafsir Quran boleh dibaca teu meunang ditafsiran make bahasa Arab Inggris Belanda bahasa Jawa bahasa Indonesia teu meunang maka Kiai Soleh Darat nyin tafsir melalui tulisan Vision Peajeon kuari mah sabun Pigeon Pegon make tulisan eta. Nah eta atas permintaan Raden Ajeng Kartini ketika nyana ngadengekeun ceramah-ceramahna diawali minta coba terjemahkan Fatihah teu beunang ku Belanda make tulisan Vision dibaca ku Raden Ajeng Kartini minta sequran coba pangnafsiran ke make tulisan etalah sampaikan ke 8 jilid Quran teh make tulisan eta diamati ku Raden Ajeng Kartini dibaca Masya Allah luar biasa jadilah pelopor eta teh murid Ki Soleh Darat seorang wanita wah lamun lain dieusi batina moal bisa katurut ku masyarakat sebab naon sakecap nyata make bahasa Al-Qur'an tah nu baheula mah eta teh bahasa naon kitu ngaranna habis gelap terbitlah terang lain bahasa Raden Ajeng Kartini eta mah bahasa budayawan nukadi setelah merdeka aslinya mah dari minaz zulumati dari apa namanya gelap sampai terang eta sakitu bahasa Raden Ajeng Kartini minaz zulumati ila nur. Nah kadieu ku bujangga ku budayawan ditambahan habis gelap terbitlah terang setelah merdeka. Nah teu meunang santri teh kiai teh berjuang teu meunang diamati ku Belanda begitu Belanda nyieun aturan supaya aya persatuan kiai dan santri justru Ki Soleh Darat jangan santri mah tidak harus disatukan oleh formal cukup dengan batin nu nentang teh nyana tah teu meunang santri dibawa ke permukaan lain atuh di kamanakeun santri mah jagaweuna ge enghees isuk-isuk memeh mandi nyarap jelema hilirmu di kamana-kamana nya nama kieu beda kamarana teh jelema goblok teh santri mah nu kos kitu kuari deuk diajengkeun deuk diabenkeun deuk diorbitkeun naon atuh urusanana engke bae berjuang karak santri tah demo 212 eta kan memperjuangkeun ayat selain eta kan diajak demo deh henteu santri selama lillah ayat awas ya naon bae kudu diperjuangkeun kajen ku kumaha ge nyawa taruhana setelah selesai eta ngeusan hanya sebuah politik sebuah kedudukan sebuah walaupun di awal ge geus saya muatan tapi santri tidak mau tahu yang penting gua mah ayat selain eta henteu ndek nyieun deui seperti 212 hese kajen ku kumaha sebab lain ya tu lain urusan tah mah santri ndek diorbitkeun kaluhur Ki Soleh Darat nentang jangan maka Ki Soleh Darat dipenjara ke Belanda tetapi tidak berhasil jangan santri mah santri aja kiai aja ada bagian-bagiannya tuh yang sekolah silahkan untuk mengorbit dan buat golongan buat organisasi bila perlu partai Ki Soleh Darat dan mantap kamari ziarah teh sangat
bersejarah, pengaruh dalam sejarah Ki Soleh Darat. Mantap Kiai Hasyim Asy'ari muridna. Lain letik-letik kiai. Kiai Soleh ieu tah naon karangarana benda kerep muridna. Lain letik-letik kiai saat eta hampir sa Indonesia ngaraji Ki Soleh Darat. Nyana anu ngaulahkeun santri tetep santri. Sebab naon? Santri mah teu puguh aturan cak nyana. Hese ngatur santri emang kumaha kitu. Je tamu bae ge emon ka dieu nu teu ngartieun santri. Ih pake enggak pusing. Je cak nyana atuh ngapusingan santri mah sarua jeung edan. Emang kunaon kitu? Bingungkeun nyana nu ngaji aya, nu masak aya. Batur salat nyana ngeutkeun samawar teh kumaha tuh coba ayo. Ih peuting-peuting batur hees nyana mah ngobrol. Di belah dia nu ngobrol, belah dia mah nu ngapalkeun, belah dia mah nu keur ngaji. Teu kumaha atuh. Ji atuh bingung santri mah jawali kabeh. Mati santri mah puyang kajen kumaha ge. Mendak lamun jelema boga pondok pesantren, teu mah santren heula puyang cara kuari. Dianggap pondok pesantren teh kos rumah sakit. Rumah sakit ge baheula mah kan nu nyieun rumah sakit teh dokter, kuari mah lain. Jelema boga duit nyieun rumah sakit dokterna diabenkeun ka dinya. Nyieun pondok pesantren modern kiaina teh pesantren. Neangan kiai eta mah kan usaha. Nu mantap pondok pesantren modern lain goreng bagus untuk mendidik wallahu alam. Ye nu berjamaah teh murid bae kiai na mah ka mana? Dia teu maksud ngadidik eta mah nama usaha. Ai asli pondok pesantren mah kan lain gitu. Kiaina nu mimpin ayo segala ngadidik batin mah teu bisa 1 tahun 2 tahun. Ngadidik pendidikan mah ilmu gampang. Supaya hayang bisa maca ngahartikeun eta mah lah leutik dade. Tapi nu hese ge ieu batin deui. Supaya geus jadi kiai teh mun dakwah ulah hayang amplop. Nah, ulah hayang berkah. Tuh, ta eta teh hese ta kos kitu.